Rokok teh beak lu. Eh, urang da geus gila tuh udud ieu teh. Lu beak. Cing panyokotkeun rokok jeung kopi. Wei, wei, wei. Hah? Panyokotkeun rokok jeung kopi. Di jero. Lah. Hanya. Kira aku sakitu tarikna, kira aku teh kadenge. Sapupuluh bodoh oge pahareup-pahareup. Jangan naon ieu, ieu. Aing ge saliweung wa saliweung. Na luhur meja, Hei? Na luhur meja. Oh. Ya, goblok. Nu kita nyokot boboko jeung topi. Aing balik. Saliweung anjing lamun geus parah. Cing ukur matak ngaco sih. Jangan naon kaca. Tuh cing aing ge. Mau balik. Kalah mawa kaca si anjing dasar jelema bodoh. Rokok jeung kopi na luhur meja. Oh, heeh kelan. Salah. Heuh, salah, nyaho salah dibawa. Aduh, aing. Dalam teu butuh teu hararayang. Di luanana kitu bawa ieu teh, ya. Astagfirullahaladzim. Jangan naon ieu lah. Nah, balik kita nyokot rokok jeung.